Kaput di ayeuna keneh bibir teh supaya naon? Supaya tuman. Geus tuman biasa. Di mana geus biasa mah pan sagala rupa reuas la ilaha illallah. Astagfirullahaladzim, tangkerek maot oge di mana malakal maut datang teh la ilaha illallah Allahu akbar. Halus anu kitu. Nyaan da tuman. Ditumanan teh. Keur hirupna keur cageurna kitu. Tuman bener. Mangih naon-naon teh la ilaha illallah Allahu akbar innalillahi wa inna ilaihi astagfirullahaladzim subhanallah. Tuh tuman tah kumaha ayeuna mah tuh da titajong saeutik anjing gitu. Reuwas saeutik goblok. Engke teh rek paehna ge kitu we. Datang malakal maut teh anjing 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 guprak. Ya. Wah, cilaka atuh nu kitu patut. Mana kitu? Benar. Nyawa nyawana teh moal nepi ka erat abus gitu kena bagong. Dianjingan teh ku batur kitu teh. Ujang anjing ya teh. Ya. Atawa jadi ririwa. Jadi ririwa kayak gitu teh. Heeh. Heeh. Ngomong keur hirupna kitu mah daregegan anjing pokona mah aing mah sok. Pokona nu macem-macem ka aing mah didodet ku aing. Suwer aing ngasuwer sok. Ya, engke teh di mana datang malakal maut teh da tuman kitu tadina, datang malakal maut teh man rebuka macem-macem didodet anjing. Eta ka malaikat wani kitu. Heeh. Ada tumana kitu Cuk malaikat teh, aing malaikat teh nyabut umur sia. Sorry beh. Lain nyebut babeh. Heeh, ka malaikat nyebut babeh. Heeh. Detah di mana geus tuman dikir teh kitu. Nya. Benar, ditumanan naon. Tumanan, takomo di kampung mah geuning ibu-ibu utamana. Ibu-ibu boh reuwas boh naon teh geuningan kana jorang lumpat teh. Heeh, ngarepek boh aya gelas rag-rag. Tapi punten ieu mah sanes jorang ieu. Ieu mah nyaritakeun tina kabiasaan jelema lain ka ieu mah gelas peupeus teh kamar guprak gelas astagfirullahaladzim Allahu akbar par kuduna kitu. Ta islami teh kitu. Ieu mah lain kanyut sia. Aya teh nu kitu. Demi Allah aing mah aya. Aing guprak anu teh eta aya. Da aya anu kitu. Demi Allah aing mah sok. Bener atuh Kang bener. Ieu mah nyaritakeun, nyaritakeun. Benar, kudu nepi kana sing nepi kana aya ieu mah aya jelema nu kitu aya. Sing nepi Dek lain bohong, lain caboka. Nyaritakeun nu nya nya Kang, Kang. Ieu mah nyaritakeun teh anu anu nya gitu. Nya. Nu aya kejadianana tah bener. Heuh, ngan teh keukeuh nu bager teh. Teh keukeuh mah bager. Gitu. Sia kunci cenah kitu. Nah kitu. Sia laer. Bujung laer. Oh, laer mah sama. Loba nu kitu tah. Loba tah awewe nu kitu tah engke mah genti ka ibu-ibu. Lamun reuwas lamun naon teh astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi la ilaha illallah. Cina matuh nya Kang. Cina matuh di mana geus matuh mati. Ya hirup oge moal moal mota. Moal. Ya. Bener. Salilana narima papa papata. Lain narima papatong belum. Gitu. Ieu mah nyaritakeun. Dangukeun teh Ayu. Nya.